Assalamualaikum, Nyai. Waalaikumsalam. Saurna Nyi Ijo teh tos nikah? Atos. Sareng orang mana tuh, Nyai? Urang Babakan Genyol. Oh, Babakan Genyol. Saurna teh meureun sigana digenyol-genyol nya, Nyai nya. Genyol genyol. Oh, heeh. Saha namina caroge teh, Nyai? Jumadi. Oh, Kang Jumadi. Damelna di mana tuh? Damelna? Heeh. Di eta tadi Legok Hangseur. Oh, di Legok Hangseur. Anu mah Nyai teh teu katirisan meureun nya. Alhamdulillah Nyai teh usum hujan teh nya. Heeh, tos tos gaduh caroge. Heeh. Jadi emok aya nu mayarkeun. Aya. Bangkuriling aya nu mayarkeun. Aya. Jadi ayeuna teh Nyai teh meureun teu kedah dagang genjer nya. Heeh, kangkung teu kedah. Oh, teu kedah. Dan tos aya caroge nya. Kang Jumadi nya. Alhamdulillah atuh. Tapi bantuan masih aya keneh, Nyai? Masih bantuan aya keneh. Oh, aya keneh. Aya. Oh, PKH aya. Aya. Oh. PKH BPKB ge saraya. Oh, oh. BPKB aya. Aya. Oh, alhamdulillah. Berarti aya bantuan BPKB nya. BPKB. Heeh. Di pemerintah. Nyai teh berarti di Babakan Genyol tos lami? Atos geus barasa sih. 5 sasi. Oh, 5 sasi. Oh. Kang Jumadina urang Legok Hangseur. Sigana barau hangseur nya, Nyai nya. Sigana. Ilaha illallah, sigana teh bau hangseur nya, Nyai. Sigana. Heeh, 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 heeh. Oh, ayeuna teh Nyai teh nuju ngantosan caroge. Muhun. Oh, nya muhun uwi damel mun nya. Engke meureun engke teh mun dipangnyandakkeun goreng pacul nya kitu nya. Pacul. Ku Kang Jumadi teh nya. Goreng seeng. Oh, nya nya nya, heeh, alhamdulillah. Nyai antos nikah mah atuh nya. Heeh, Nyai teh anu mah bahagia nya. Amin ya. Heeh, heeh, alhamdulillah berarti teu gaduh bangkuriling. Iya, aya teu gaduh dipamayarkeun. Heeh. Aya mah pangmayarkeun. Alhamdulillah. Heeh, Kang Jumadina semangat meureun nya. Nya. Da sareng nikah sareng Neng Ijot nya. Oh, kasep. Oh, Kang Jumadi teh nya. Nya, kasep. Urang Legok Hangseur nya. Muhun, Legok Hangseur. Urang Legok Hangseur, heeh. Heeh, kacida bagjana nya Nyi Ejot. Nya. Nyi Ejot nih. Jambang pisan. Heeh, usum hujan nya. Nya, katirisan anu ngeukepan. Heeh, ayeuna mah teu dagang kangkung nya. Heeh. Dan tos aya caroge nya. Heeh, alhamdulillah ya.